Masih mencari spot ya kawan. Mencoba ke sini. Jadi saya mencoba ke sini. Jalan mana? Timah lebar pak. Lebar kedua. Anu pas itu Cianjurna. Oh, yang lebar Cianjur. Mohon. Masih banyak eceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kalian anu keur nonton? Alhamdulillahnya sing sarehat. Sing sehat terus, sing rezekina dilimpahkan terus, sing ngalir terusnya. Pokona mah anu baik-baik wae nya. Sekian lama ya teh ya, sekian lama karek mancing deui. Ngan ieu teh di spot biasa nih anu sok nonton Kang Cendol mah eta spot eta. Jadi nyobaan gitu ka dieu tah. Sugan aya milik gitu kan. Pokona mah nuju teu damang sing didamangkeun dinya. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Di dieu lah nya da neangan ka ditu aya loba eceng lah geus di dieu lah. Si sudah beres ya kawan lah. Geus geunah lah pokona mah. Mohon maaf tidak di syuting pembuatannya ya. Dikarenakan waktu ya. Jadi harus cepat. Pokoknya mah orang bandul heula nya. Sugan araya, sugan daratang lah. Wah, geus perpesan nih malah geus ya kawan ya. Pokoknya mah orang mupu ya, sugan ayaan nek lauk naon we sok. Yang penting mah nyangut. Syukur-syukur nila atuh lauk emas menang milik banyak. Ayo mah hiburan we lah, hiburan bari ngejin video tak gitu kan. Aya mah geus sabaraha aya sabulan lah teu mancing deui kitu, hampir sabulan. Karek deui mancing. Bismillahirrahmanirrahim tah dudung. Oh hilap itu. Parunteun anu aya di dieu ngiringannya ngiringan. Sejak silaturahmi eta we. Pokona mah ngiringan. Tah ngarumpul lah. Ngarumpul lauk ngumpul. Seperti biasa tidak pakai lukut ya. Katanya di sini bagusnya pakai geleng sama cacing. Inti nama iya we biasa. Aduh. Biasa teu bisa makena. Teu bisa makena.
Soklah bismillahirrahmanirrahim tah dirinya ketemu teh cik naon eta tah teh bayawak bardak sigana mah ka dieu tah sarang. jadi jadi kawan, Kang Cendol itu suka di sebelah sana. Dan di sini juga dulu pernah jadi tempat syuting Kawan Baru. Sebelah kirinya di sini pas, kalau nggak salah suka ke sini gitu. Soalnya pernah nonton channelnya, pas persis situasinya kieu gitu. Kata si Abah tadi pas saya turun ke sini, sudah di sebelah sini saja, enakeun dalam ongkos. Si Abah nama gedewan rakit nyalira, jadi enakeun di ditu merenan ngan ieu duka. Kata saya teh siap bah, orang cobaan lah, orang pupu gitu kan. Pokoknya mah orang di dieu dek menang tuh menang, pokoknya mah gas. Tapi banyak oge gitu, banyak anu loba anu nguntul oge. Kamu belah kiri mah resep bieu ngan nya eta era malu gitu kan. Saya mendingan sendiri atau sama teman, jadi leluasa. Lamun ejeng anu kakarek kenal era kawan pokoknya mah pokoknya mah tinggu naon nyata sifat baheula sifat ti dulu gitu. Eta era anu kakarek kenal mah aku macan kenal mah gitu kan, teu wani we ngobrol ti heula teh. Ari jeung nu geus kenal mah model babaturan gitu kan, ngocoblak we gitu. Ngan lamun keur mancing sorangan mending kene sorangan jauh ti nu lain gitu. Kalau mau bari ngonten kieu mah tuh kawan dah. Bari ngonten kieu mah pan ganeng kahiji ganeng gitu kan. Yang leluasa. Di dalam nama lumayan 1,5 meter iyalah. 1 meter gitu. Cocok. Tinggal nunggu lauknya. Pas di bawah jembatan di sana ya. Tadi ngobrol sama yang warung itu, si ibu. Suka dapat lauk emas. Hampir 3,5 kilo, hampir 4 kilo. Pas di bawah jembatan, belah kirinya ngobrol-ngobrol. Tadi motor saya juga di sana dititipin. Dan pas sebelah sini sarang bayawak. Pas ka dieu bayawak dirinya bos badag anjir. Akan bae yang penting mah ulah ngaganggu gitu kan. Pokoknya mah ulah ngaganggu orang datang tadi kan silaturahmi gitu. Pokoknya mah nu aya di dieu lah. Rek naon wae gitu kan.
Tah, sora naon? Kadenge teu kawan. Kadenge teu. Kadenge teu. Sora naon ieu? Bayawak keur ngadahar naon bangkong apa orai keur ngadahar bangkong? Pantes sih. Pantes gitu di dieu tempatna. Atuh itu susukan kawan. Oh, modal euy. Sok. Duh aing sieun euy. Coba sorangan deui euy. Modal euy nya sok bur atuh. Tinggal hajar laukna. Tah lauk kolsom eta mah. Kalau cuaca enak tuh. Cerah. Dan di sini kalau matahari kan di sana, jadi tidak perlu pakai payung gitu. Mantap pokoknya. Yang geleng lin ya. Tah. Langit. Dikarenakan sudah ada asar ya, dan saya memutuskan pulang dan tidak ada sambahan kawan, belum ada rezekinya, tidak apa-apa ya. Semoga ada sedikit hiburan dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.